Papatah kolot baheula. Bonteng ngalawan kadu, hartina nu leutik ngalawan nu gede, artinya yang kecil melawan yang besar. Borangan ku surak nyaeta eraan dina gempungan jalma rea, artinya pemalu di depan umum. Bosongot bade amprotan, hartina beungeutna pikagigiseun, pikagimireun, pasemon jagoan. Artinya mukanya menyeramkan, menakutkan, seperti wajah jawara. Bru di juru bro di panto, ngalayah di tengah imah, nyaeta jalma beunghar loba harta di mana-mana. Artinya kaya raya, hartanya banyak di mana-mana. Buah ragrag moal jauh tina tangkalna, nyaeta sifat anak moal jauh tina sifat kolotna. Artinya sama dengan peribahasa buah jatuh tidak jauh dari pohonnya, yaitu sifat anak tidak jauh dari sifat orang tuanya. Bubu ngawarengan cocok, hartina mere nasehat atawa nyieun aturan anu nguntungkeun sorangan. Artinya memberi nasihat atau membuat aturan yang menguntungkan diri sendiri. Buburuh nyatu diupah beas, nyaeta nyiar pangarti tur diburuhan atawa digaji. Artinya belajar sambil dibayar atau digaji.